Bawaslu Kabupaten Cianjur ngelakonan patroli dina media sosial pikeun nalingakeun netralitas ASN. Turta sumabarna hoax salila mangsa kampanye. Tapi kakiwari geus kawenehan hiji kasus erongan penyelimpangan ti ASN anu aub jadi tim ses tur geus ditangenan. Bawaslu Cianjur ngelakonan patroli dina media sosial pikeun nitenan netralitas ASN turta sumabarna hoax salila mangsa kampanye. Hiji kasus erongan penyelimpangan ti ASN anu aub dina tim sukses kiwari geus ditangenan. Tim Pokja anu diadegkeun Bawaslu Cianjur unggal jam ngalakonan patroli di media sosial. Eta hati dilakonan pikeun nalingakeun netralitas ASN Cianjur dina pemilu kiwari. Lian ti kitu oge pikeun nalingakeun sumebarna hoax turta kampanye hitam ti saban akun dina media sosial. Mulanya masa kampanye tanggal 28 November kemarin, kita sudah memastikan seluruh jajaran dari mulai Bawaslu Kabupaten, Panwas Cam, dan Pengawas Lurah Desa untuk siap melakukan pengawasan seluruh metode kampanye, termasuk di dalamnya kampanye media sosial. Nah, untuk kampanye media sosial di Kabupaten Cianjur sudah dibentuk Pokja untuk pengawasan konten internet, juga tim fasilitasi untuk pengawasan media. Sarila ngelakonan patroli di media sosial, Bawaslu Cianjur tacan manggihan erongan penyelimpangan tisaban calon anu dilakonan ku tim sukses. Sanajan kitu, Bawaslu Cianjur samemeh mangsa kampanye geus nanganan aduan tim masyarakat ngeunaan ayeuna ASN di Cianjur anu kabaud aktif jadi tim sukses di salah sahiji caleg. Sajroning kitu eta patroli di media sosial teh bakal dipaju salila mangsa kampanye tepi ka tanggal 10 Februari nu bakal kasamper. Heri Setiawan, Bandung TV.